Kalau di tempat online kan enak, bisa gugulitikan, bisa gogoleran. Tapi ripuh nanti reupe kasarean itu. Tinggal hudang tegas beresan. Ya kalau hadir langsung kan beda rasanya Pak. Betul tidak? Kayak pacaran aja. Kalau ditelepon kan paling ngahan doang. Kalau ketemu aslinya, bisa jeding bibir. Nah itu bedanya. Karena rasa nggak pernah bohong. Yang saya hormati, saya cintai, kami haturkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran Ibu Bapak ke Pondok Pesantren Az-Zainiyah, ke markas besarnya Iqomah. Kita doakan semoga Rois Akbar kita pengersa uwa di alam barzahnya berada dalam lindungan maghfirah Allah dan juga bersatu bersama para aulia, para syuhada, para salihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Kenapa saya ngomongnya lungse, barusan sembunyi dulu, mulai sekedeng tunuh soalnya. Karena kami dari pagi tadi harus melaksanakan kuliah. Ini mohon doa juga, kami beserta 47 teman-teman dari Nahdlatul Ulama ikut kuliah S3 di Universitas Islam Nusantara di Bandung. Mudah-mudahan bisa cepat selesai lah. Liur soalnya kuliah liur. Mending kuliah leuwih liur gitu. Hadirin hadirat rahimakumullah, sebelum kita sedikit menggali makna yang akan disampaikan pada malam hari ini, terlebih dahulu kami akan menyampaikan pengumuman bahwa di Pondok Pesantren Az-Zainiyah di Iqomah Pusat ini kembali kita sesuai dengan amanatnya Rois Akbar Iqomah, pengersa UA, menyampaikan bahwa kita harus melaksanakan kegiatan setiap bulan Ramadan yang lebih dikenal dengan pasaran hikam atau mastaka. Ngon cenah namina? Mastaka teh hulu ya. Mastaka itu singkatan dari Majelis Hidmah Tabaruk Kitab Al-Hikam. Mastaka insyaallah kami ini bergantung kepada penentuannya, penentuan harinya. Kalau satu Ramadannya itu hari Sabtu, maka insya Allah akan kita mulai pada hari Ahad, ba'da asar. Kalau satu Ramadannya itu jatuh di bawah pohon kelapa, tuluy katajo, da eta di urang mah make ayo jatuh segala. Lebaran murag, Ramadan murag, pan bahasa Indonesia namun jatuh teh murag bener. Orang Amerika itu sempat bingung. Kami saja yang sudah injak bulan tidak pernah berseteru. Kenapa orang Indonesia baru ngintip bulan aja sudah berseteru? Dapat main emang geus tincak bulan teh parasia sih teh. Ai urang mah karek noong sih kitu teh. Geus parasia eta cuk ieu tanggal sakieu, cuk ieu tanggal sakieu. Komo lamun geus tincak gelut pun. Ayeuna ongkos nu heueuh. Panyana pan aya elmuna eta teh. Na kita usulamun nayiren. Teu nyaho kaluhur teu katemponan awan tungkulkeun kahanapan katingali tah. Di eta teh di mana teh? Di Samudra Beach Hotel. Jelas tuh, jelas pisan edan. Sabadadarnya tempo nu handap. Nu ditaong itu nu naik ieu. Wah, eta mah 100 darjah jadi. Baik, kalau penentuannya tergantung penentuannya, nanti akan ada pengumuman susulan. Dan ini terbuka untuk umum. Jadi mau basicnya latar belakang ibu bapak ini memang santri atau mungkin universitas kuliah, atau mungkin urang mah lah santri wala mahasiswa ya. Ngan hayang we ikut saja. Atau mungkin
Kami ini sudah tua tapi pengen belajar kalau di pondok, di asrama tahun-tahun lila. Nah, adalah ini pasaran pesantren kilat lah intinya. Kajian kitab Al-Hikam, Alfiyah Ibnu Malik serta kitab-kitab dasar kurang lebih ada 13 kitab. Jadi nanti mau ikut kelas mana tinggal ikut datang ke sini. Insya Allah kami masih tetap berpegang teguh kepada prinsip pengersauan sirah nadi ilmuan beteng nadi esian sare nadi bantalan ongkos nama. Nah itu insya Allah harapan kami semoga Allah kabulkan doa kami, mudah-mudahan bisa hadir 5 sampai 10 ribu hari ini. Amin. Jadi ikhwan, jangan lupa bahwa kita itu harus ngaji. Bagaimana kita akan mempertebal akidah kita? Bagaimana kita akan mempertebal keyakinan kita dalam bertarikat? Bagaimana kita akan tahu jalan pulang kepada Allah kalau pengetahuannya tidak kita gali? Ngaji. Wah, Mas Sandren mah ripuh minimal nago ge diuk nyekel kitab ge abdi makang tinggal liur macana oge kemae dalin rek kita maca pan uing nu macana mah kan minimal ku malaikat teh dipoto teh bener tuh. Waduh kode kieu eta aya saksina ke poe kiamat teh woi ngaji. Nah ditelak-telak teh kitabna siga ti balik teh mah siga-siga atuh malaikat man tasyabaha biqaumin fahuwa minhu nyarupaan kanu ngaji disebutna gitu. Itu yang disebut dengan tattabi'a millatahum. Atau perintahnya wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu. Panteu boga tiketna ge milu ka Suryalaya atau kana groga dieu. Urang mah teu boga ongkos milu, nu penting milu. Naik teh dina mobil open cup couple 2 pintu, wih 2 pintu terbuka BMW ge mahal ngan mereka Suzuki kumaha Suzuki double cabin ya yang penting kita ikut. Aya niat sadayana ngiringan aya insyaallah teh bari ngangkat leungeun situ kos lain umat Rasul. Aya niat sadayana ngiringan aya. Ingat niyatul mar'i khairu min amali. Di dalam satu kisah dalam kitab Muspuriyah dikatakan ada salah seorang orang Bani Israel. Saat itu Bani Israel sedang berada dalam kelaparan yang sangat. Lalu ada seseorang yang ngalamun ya. Deh dina tulisan kitab nama eta mah urangnya ngomongna urang. Dalamun ieu gurun pasir jadi tipung ku aing dibikeun ka sakabeh Bani Israil seubeuh kabeh da gelepek ke maot geus kitu teh jelema teh da kalaparan. Lalu dia dimimpikan oleh pohodenya. Mohon maaf ini karena wajah Sunda semua di hadapan saya ini. Ini banyak yang protes kepada saya yang di luar Jawa ini. Ini gimana Kang Haji? Kami ini nggak ngerti sama sekali. Jangan salahkan televisi Anda. Bukan orang-orang Sunda atau kumaha ada ya udah harap banget Sunda unggul kumaha. Ya Allah kata orang tersebut, seandainya gurun pasir ini menjadi tepung
La asba'a Bani Israel, pasti aku kenyangkan semua Bani Israel. Saya berikan semua tepung itu kepada Bani Israel. Karena dia juga kelaparan, habis ngomong itu mati. Lalu di dalam mimpi sahabat-sahabatnya dikatakan bahwa dia sedang berada pada puncak kehebatan. Lalu para sahabatnya bertanya kepada malaikat, kenapa kok dia bisa masuk surga? Bisodakotihi. Sodakoh naon? Karena dia bersedekah dengan segunung tepung untuk Bani Israel. Nu benar bebal. Udah sunat deh ya tuh dah. Si kumanya ya. Tong sok ngaganggu ngadongeng cicing lah nu di ditu teu ngarti mah teu ngarti we. Nu pan susah, yang bener bebal teu keuna lentong jampang teu keuna. Nu bener sih teh. Pan sarua sia jeung aing ge kalaparan. Teuing atuh. Da aing ge modal kalaparan. Padahal karek ngalamun. Pan mana teh kelaparan. Lamun naon cerita tadi? Gurun pasir teh jadi naon? Tipung rek dikumahakeun. Karek ngalamun. Karek ngazam. Karek niat dina hatina. Allah sudah catat menjadi kebaikan. Urang oge kitu we. Atuh. Kumaha engke we jadi nama nu penting aya niat sadana ngiring hikam. Gitu. Kudu dikitu heula bangsa urang ngakarak kuda. Allahu akbar ku kitu Gusti nu agung Baik. Insyaallah nanti mungkin pematerinya kami beserta adik-adik kami supaya seandainya Allah mengambil kami lagi, mewafatkan kami, masih ada yang bisa melanjutkan kajian ini dan mudah-mudahan kajian ini bisa berlangsung ila yaumil qiyamah. Amin. Baik hadirin rahimakumullah. Mari kita sekarang di waktu yang antara ada dan tiada ini, antara hudang jeung sare ini. Tapi kalau otak manusia itu memang bagus begitu. Otak manusia itu kalau sudah lelenyepan itu lebih hebat. Insya Allah moal lieur ngaji teh moal. Da sare Pak. Lieur kumaha goblok? Panti urang. Ka harti teh mana teh? Teu urang mah teu lieur acan. Nah gitu, teuing teu sadar. Baik hadirin rahimakumullah. Tadi disampaikan ada doa yang kita bacakan. Allahumma barik lana fima razaqtana. Gitu. Hari tunduh teh tong kamalinaan tuh. Pirak. Doa daharan dipakai doa rajaban itu teh. Ajengan teh lapar bener. Allahumma barik lana fi Rajab. Sedikit-sedikit. Seetik tenang ibu-ibu masuk kayak yang diselewegeun kabeh. Lalaunan. Ieu masuk main yang bebaskeun wae nya. Teu sabaran. Allahumma barik lana fi Rajab. Koma. Allahumma, oh Allah, kalau kata orang India. Hei Allah, hai Allah, yang enggak Allah yang enggak hai. Barik lana, rada bingung tuh ngaji sorok mah. Piraku wazan paala ka Gusti Allah. Qatil, kan balik teh sareng qatil bener. Qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan fa huwa muqatilun wa dzaka muqatalun qatil. Baraka yubariku mubarakatan wa birakan fa huwa mubarikun wa dzaka mubarakun barik. Gitu. Itu mah. Kenapa sih Kang Haji kalau ngomong selalu pakai itunya? Ada dua alasannya. Yang pertama supaya omongan kita ini konstruktif.
Konstruktif teh kuat, kokoh, tangguh. Yang kedua, baik keur nuduhkeun yen urang mengaji. Karena hari ini kadang-kadang mubalik itu aing ngomong bisa ditangias lieur. Gitu. Menunjukkan bahwa tarekat ini ngaji. TQN ini bukan zindik tapi ngaji. Sadajan ngaji mah jeung ngana hungkul kemae lah pura-pura nama kitu lah. Lamun hulu doma kan itu na doma beres. Bener teu? Barik mun qatil, kalau qatil maknanya harus ada mana saling. Qatala itu bukan membunuh tapi saling bunuh. Barokah barik itu bukan memberi berkah tapi saling memberi. Piraku urang ngaberkahan ka Allah. Asa aneh gitu. Maka maknanya jadi berubah. Maknanya artinya segala yang kita lakukan pada bulan Rajab, kalau kebaikan semua akan membawa keberkahan. Kalau kejelekan akan menghancurkan keberkahan. Jadi mengerjakan apapun kebaikan, hatta tabassam, walaupun tersenyum. Si eta mah bulan Rajab teh nyengehe ka batu. Aisyah kunaon si riwayat tadi? Duit teu boga, sedekah teu gablek. Ka masjid jauh. Ngaji mingguan eueuh di lembur aing pagawean naon deui ka alusan senyum saja. Walaupun kita menggeserkan cucuk. Naon cucuk teh? Duri dari jalanan, kita niatkan kebaikan, maka semua kebaikan itu akan membawa keberkahan bagi kita. Amin. Ada apa yang membuat berkah di bulan Rajab? Ada Isra Mi'raj. Alhamdulillah bulan itu sudah lewat. Semoga segala kebaikan kita pada bulan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wa Sya'ban. Ibu tong nyebutkeun aya ajengannya ngomong keneh wae aing ngatunuh uing mah geus leuwih tunuh atnah. Leuwih tunuh. Wa Sya'bana al-wawu harfu atfin. Wawunya wawu harap atop. Sya'bana diatopkan kepada Rajaba. Sebenarnya dia tingkah jar, tapi karena isim ghair munsharif tidak diberi alif lam dan tidak didopatkan, berarti ditanda jarnya dengan fathah. Wa Sya'bana. Sedangkan dalam kaidah ilmu nahwi, waw harap atali annal atfa ala niyati tikroril amil. Atap teh sarua jeung ngabulak balik amilna. Takdirna Allahumma barik lana fi Sya'bana. Ya Allah, semoga engkau memberkahkan segala yang kami lakukan. Segala kebaikan yang kita lakukan di bulan ini insya Allah jadi berkah. Mulai kawin berukeun berkah. Atos kawin deui berukeun berkah. Atos dituluy deui berukeun berkah. Deui wae bekah beungeut ditampilingan. Berkah. Banyak-banyak la wala tuzlimu anfusakum fihinna. Jangan kita sia-siakan kesempatan bulan Sya'ban ini hanya dengan melakukan hal-hal yang kurang bermanfaat. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Islam yang baik, muslim yang baik, meninggalkan hal-hal yang kurang bermanfaat. Kira-kira eueuh pati teuing gede manfaatna ngoprek HP teu neun tah HP. Zikir.
Kira-kira ngawangkong kalakah kongres ngawangkong teu beres-beres. Nu make kaidah kullamazdada ududan wa qahwatan izdada ni'matan wa fulanan. Tiap namahan ududna, namahan kopina, nambah pulan jeung nikmat. Waduh. Ngawangkongna teu beres-beres, beres nanti udud beak kopi eueuh. Eta teh pas ngaranna teh, pas hayang deui pas beak. Wa Sya'ban. Maka lakukanlah di bulan Sya'ban ini segala kebajikan. Apapun kebaikan itu. Walaupun di hati kita ini ingin berbuat kejelekan, tahanlah. Kira-kira rek salingkuh mending kawin. Nah, salingkuh mah dosa, Pak. Kawin mah henteu. Ibadah. Geuning teu beja-beja, pantu menang ria ibadah. Tah Ibu, mun bapana rada kasep, rada gining, hati-hati eta. Bisi arek melakukan kebaikan gitu. Jadi tos teu kiat saurna teh mun ningali nu geulis teh sok hayangan apakahan. Wa Sya'ban. Ada apa di bulan Sya'ban? Ada nisfu Sya'ban. Dalam kitab Al-Gunya li Thalibi Thariqil Haq, di dalam syarah kitab I'anatut Talibin juz kedua halaman terakhir ditulis tentang kemuliaan salat sunat nisfu Sya'ban, atau yang lebih dikenal dengan salat sunat khair. Salat sunat, mari kita viralkan hadisnya, quote-nya, tolong dibuat Mang Jalu dan tim media Azainiyah ini, dibuat quote-nya, dibuat videonya, dibuat seindah mungkin, lalu kita sebarkan di media agar semua orang bisa melaksanakan sholat. Panai di Indonesia mah kumaha rame nama. Rame sholat raja, puasa raja, parwasa gitu. Terame deui na Facebook kita, henteu deui puasana. Seperti itulah negara kita ini. Negaranya negara isu. Jadi apapun yang diisukan itu akan ramai. Seperti kenapa merokok di Indonesia itu semakin banyak? Karena memang ditulisannya peringatan. Dina rokok teh merek peringatan. Sedangkan di Indonesia peringatan terame, peringatan Isra Mi'raj rame, peringatan 17 Agustus rame. Mantap aya merek peringatan jadi rame nu ngarokok. Eta salah nu nulis. Kawan aya atuh tunuh masih teh. Nu penting ngomong, mun teu ngomong salah ku dicarekan ya. Baik. Maka viralkan. Siap ya tim media ya. Dibuat quote-nya, disebarkan ke mana-mana gitu. Baik, Ibu Bapak yang saya hormati, nisfu Sya'ban. Ayat tulisan kitabna dina eta. Urang teu mau kitabna lah. Aya Al-Gunyahna ieu geuningan. Teu katempo Allah, nu katempona kejo. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fa amma salatul waridatu fi lailatin nisfi min Sya'ban. Pasal ini menjelaskan tentang salat yang biasa dilaksanakan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani quddasallahu sirrah berdasarkan hadis-hadis pada malam bulan Sya'ban. Hei. Hoi. Aduh, kayak ingin digorowan euy geus teu bisa. Lain doma berarti. Lamun bener didinya yang disebut murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mun bener. Pan ada ikhwan yang sampai sombong, tenang, kita ini muridnya Syekh Abdul Qadir. Kalau murid Syekh Abdul Qadir itu insya Allah akan diselamatkan nanti pada hari kiamat. Karena Syekh Abdul Qadir akan berdiri di pintu jahanam, di pintu neraka untuk menjaga murid-muridnya yang masuk ke sana. Ada kan dalam manaqib ada? Aing muridna babaun. Tenang urang-urang ngaranye disugan rek naon dipangjagaan-keun, Bang. Cing molo atuh. Ada di sini santri Azainiyah ada?
Kalau ada santri Azainiyah yang berbuat mesum atau zina terus di sini atau dikeluarkan, disebut murid atau disebut laknat. Aku siapa masih disebut murid kene gelos kan? Murid itu yang melakukan apa yang dilakukan oleh guru. Tah lamun hoyong terang ibadahna Syekh Abdul Qadir sagede kieu. Gawean ieu kabeh kakarak ngaku jadi muridna. Ai dikir 165 jadi 3 eta yang disebut muridna ari amang damang. Ai meuli tasbih di surya lekos nu heueuh 165 ai dikir 3. Geus murid nu 3 atuh sakalian. Ini ai nanyakeun teh nu 3 eueuh. Saya bertanya itu di Koperasi Sudialaya itu, Mang aya tasbih nu 3 teu? Teu aya Pak, aing. Ieu pan 165 nya eta kamari ge 165 nu kapake nama 3. Baik. Bisa dipahami? Nah, jadi kalau mau ngaku begini, ya kita mah baru berdoa lah. Semoga kita diaku menjadi murid Syekh Abdul Qadir. Gitu, semoga, karek semoga. Di sini dikatakan fahiya mi'atu rakaatin. Jumlahnya berapa rakaat? 100. Banyak atau sedikit? Jujur kan. Ada padek digawean. Banyak atau sedikit? Berarti kalau yang nyebut banyak saking tidak pernah sholat banyak. Pancek nu boga duit 100.000 loba teh bani utara boga duit. Ningang menang 100.000 teh asa loba. Banyak atau sedikit? Banyak bagi yang jarang. Siti Rabi'atul Adawiyah sehari semalam 1000 rakaat jadi 100 rakaat banyak atau sedikit? Maka kita dilatih memperbanyak sholat sunat. Sedikit, kenapa sedikit? Karena setahun sekali. Benar tuh mah? Udah setahun sekali atuh mah. Mau coplok tuur, mau coplok sirah itu. Tapi saya mohonkan nanti. Bi alfi marrati qul huwallahu ahad, dengan 1000 kali membaca qul huwallahu ahad. Fi kulli rakaatin 10 marratin, pembagiannya setiap rakaat itu 10 kali. Dilaksanakannya salatnya 2 rakaat 2 rakaat. Waktu sama hati salatu salatul khair, dan dinamakan salat ini dengan salat sunat apa? Khair itu af'al tabdil santri. Af'al asal katanya dari akhyaru, akhyarun, untuk akhyaru kemudian ngawat tanwin sabab eta af'al tabdil. Akhyaru saatos akhyaru ayo iya harap elat dahar ketannya diharkatan ko harap soheh disukunkeun teu adil pinahkeun harkatna ya kana khopokna jadi akhairu. Cek tadi oge diayakeun hamzah wasol keur nulungan ibtida bis. Ayeuna geus teu ibtida bis sakin deui buang hamzahna pokna jadi khairu kulantaran geus teu katingali wazan af'alana pek tanwinan pokna jadi khairun. Salat khair itu bukan salat bagus, tapi salat lebih bagus gitu. Bukan berarti salat lain jelek, tapi salat ini lebih watu barakatuha. Iya sarwata. Dan sangat dan diketahui keberkahannya. Wa kana salafus salih, dan para ulama terdahulu yusallunaha jama'atan, salatnya dilaksanakan secara berjamaah. Yajtami'una laha, berkumpul semuanya. Saya mohon di tempat-tempat masing-masing PWC iqomah
DPC Iqomah, tempat-tempat manakib, majelis-majelis manakib, majelis khotaman, jangan berpisah-pisah, berkumpul. Tilu tempat manakib hijikeun ngarah rame, rame mamang sok semangat. Coba sorangan, da eta leuk-leukna. Allahu Akbar, keur salat teh dihitung teh tasbihna teh batuna teh ngaceleng. Ari ieu teh geus sabaraha rakaat atuh. Mikiran batu reupe sare. Alhamdulillah kasarean. Gitu. Saya mohon kalaupun berjamaah jangan terlalu ngebut lah. Ada di beberapa, di sini dulu begitu, yang mimpinnya tuh gancang, masya Allah. Etang ngimaman lamun cara balap mau pakai Formula 1. Salatu sunatul khairi jami terima Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ningang ku orang rek di bejaan ajengan Allahu Akbar. Ningang assalamualaikum Allahu Akbar Gusti. Tung nama pasti ngarek Allah tewak we enggak. Tenang ajengan, tenang. Tong emosi kalem. Aya naon ang? Deuleu itu aki-aki yang saya. Kakek-kakek ripuh. Rek naik ka luhur, kaburu ka handap. Arek ka handap, kaburu ka luhur. Tung abah mah rek ngadagoane di dieu dang geget tahiyat meureun. Jadi takbiratul ihram teh langsung tahiyat. Kunaon bah langsung tahiyat teh kabrik jang. Ribu yang mending antosan di dieu we. Dan keki ka dieu. Iga teh Paden. Anu lah ajengan anu nu ngimamana teh. Kuat ditengkep ku ai. Salah panen lain salah panen cing atuh jadi supir teh euy. Tingali panumpang geus gagelenggengan menang opat keresek lompat keneh wae teh kumaha. Pak, saya tidak boleh menceritakan sesuatu yang tidak saya alami. Pih mus indung geus bongkok mah kuat nyang saya nang karang. Eta si api nyang. Kunaon pih? Ribu anjing. Ribu kunaon? Deuleu eta. Aing geus nyekel cangkeng, nyekel kana tiang. Sehingga abdi lompat ke hareup ditengkep. Jangan terlalu cepat. Bisa dipahami? Ya, kalaupun mau naik speed kecepatan aman lah. Sesuai dengan aturan rata-rata 80 km per jam lah. Nggak usah terlalu ngebut kayak begitu. Eta mah kuat 200 km per jam tuh. Da imamna oge teu dahar heula. Dalam mun dahar heula mah imam teh kalikiben. Tahu kalikiben tidak? Itu tidak tahu saya bahasa Indonesianya apa, coba ada yang tahu tidak? Kalau kita sudah makan terus bergerak lambung kita jadi sakit dengan teh. Itu di Sunda namanya kalikiben. Nah, gitu. Baik. Aya nu beungeun ku geus lieur meureun antara salat jeung eureun nginum keur salat. Can salam ke tenan deui. Pokoknya alhamdulillah lah. Kalau orang Indonesia dibawa ibadah yang agak banyak, ada aja kelucuannya. Ada juga kan di antara yang hadir di sini, aurad ayat kursi banyak, 1000 kuat geus dipapai bari nongeng eta tasbihna teh. Goblok teu nepi-nepi ka tungtungnya. Dulu di sini dikir atako make sukro. Tuh ngagayem we. Seteh eta teh dikit. Heueunya pohoy.
Sabaraha atuh tadinya cenah. Aduh. Ngawirid ayat kursi 14.000 pakai suuk. Nah nu diwirid mah dihareup udah tukang kieu we. Dari kudu dihareup teh lung atuh kan. Memang memang ada aja lah keindahannya itu. Kota mantam geus sok. Ningali ya latifna da geus teu pugu. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ditompot, pajak keren. Ya kunaon panumpang aing ngamuk kabeh. Tapi kota mantam itu jangan dilakukan kalau malam pertama ya. Karunya pemajikannya ngadaguan. Baik. Jadi santai saja. Dimulai dari ba'da maghrib tanggal 14 malam 15. Setelah ba'da sholat maghrib zikir dulu sebentar, ba'diyah dulu baru start mulai. Siapkeun kadaharan di tukang teu sing loba ngantong maka dibuka. Bisi ningang imam beres goblok aing teu kabagean tuh. Sike. Tungtungna imam ka tukang teh ngarangeum Pak. Di dieu kejadian Pak. Dirangeum kadaharan. Mung asieun beakeun jadi. Aduh. Itulah indahnya di Indonesia itu Pak Karsa. Ada saja pikasnya dia nanti. Kalau di luar negeri itu, di Arab di mana-mana ibadah itu serius. Cuman di Indonesia yang ibadah itu kadang-kadang jadi guyonan. Hebatnya Indonesia. Wiridwe bisa seserian gitu. Baik, waruwiya diriwayatkan Anil Hasani dari Sayyidina Hasan rahimahullahu taala annahu qala, beliau mengatakan, haddatsani salasuna min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, telah menyampaikan kepadaku hadis dari 30 para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam anna man shalla, Rasul berkata, barang siapa yang melaksanakan salat hadhihi salata dengan salat yang ini, fi hadhihi lailati dalam malam ini, nazarallahu ilaihi sab'ina nazratan, Allah akan meliriknya dengan 70 kali lirikan. Pak, atuh ditanya tuh. Waduh sih kumaha aja nih. Kuat geus bisa ditanya gitu. Pak, lamun urang ayeuna init ka hiji tempat awewe hungkul garulis, ngaji ini saya tidak terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Garulis hungkul, nu ngalieu hiji-hiji acan amok tuh Pak. Dengan keur kitu teh lieu ke saurang nyehe seuri bunga teh. Bunga. Eta teh karek nu geulis. Kumaha lamun ku Allah. Saat kita sedang dalam acara, saya duduk waktu di Banjar Patroman, saya duduk di belakang. Lalu datanglah Pak Presiden berserta rombongan, duduklah di depan. Lalu dia menghadap ke belakang untuk menyapa semuanya. Pas ngelirik ke saya, manehna teh ngangkat leungeun, cek urang ngangkat leungeun teh seuri. Nanti ya. Bunga Pak, nu gigireun urang teh kuat ngalieu ka urang teh. Edan. Nanya ka maneh lain tuh, ingat tuh. Lalu tiba-tiba datang itu ajudannya pas pampres, Pak Kiai, kata Bapak mohon di depan. Enggak, sieun dipoto. Geus di dieu.
Itu buktinya bukan kepada saya, kepada kamu. Oh siap-siap cek aja kan. Gidig teh kaharep udah lain manehna wadana. Ngegidig di maneh goblok asing lain aing. Meureun atuh pan bikin datangna ka dewe. Sok kepedean bangsa urang. Bahagia enggak, Pak? Bahagia. Apalagi ini diliriknya dengan Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram. Dilirik oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali? 70 kali lirikan. Ibu, aduh bener guys tuh bisa ngomong. Bu, atuh neng, atuh aya nu amok disebut ibu-ibu sakitu si ibu-ibu ogenya. Sis lah jadi biar aku nyebut ibu. Bu, lamun ayeuna urang pamente siga artis. Aya lalaki, ada laki-laki wajahnya seperti sanu keur laku ayeuna artis urang teu nonton TV euy. Satu nu kasep sa Aldebaran. Cicing tong sok ngabanding-bandingkeun jeung salaki. Itu maka hayang ieu mah takdir. Yo mah keur nempo Aldebaran ningali beungeut salakina langsung utah. Teu dari makeun takdir maneh. Da maneh ke lamun papagijing itu teh teuing beukieun teuing moal ka maneh oge deh. Nah gitu-gitu teuing. Oh. Lalu ada orang yang lewat seperti Aldebaran. Ceuk urang Sunda disebutna sanaon? Saliwat mah siga Alde. Lamun 70 kali ditelek-telekna kira-kira eta jelema mulia atawa hina. Allah melirik kita berapa kali? 70 kali. Ya nyeri-nyeri tur seetik mah wajar lah demi 70 kali lirikan, betul? Ieu mah keur bapak-bapak moal asup keur santri ya, santri aya? Maneh mah pan kitu lain, maneh di luhur, si eta di handap, liuk seetik nye, eta teh bunga, leuwih ti open BO eta teh. Leuwih ti nanaon teu pira, nyeh seetik, gugulitikan di ngomong nama teh. Ningang ini pangi deui rungkan panto WC itu tinggal ada rungkan. Itu gara-gara di dia ku apa bener. Jadi kalau ada yang kesini terus panto WC-nya rajit ku santri. Rek berjamaah di liuk, eta teh kok tabrakan panto WC. Begini ingkang di dia mah gayung beak, eta teh santri kerek mani digorowan ku kaboga. Liuk dihakan gayung. Banding ku GR. Ieu mah bisi gitu di dia MR. Gayung, itu teh ku santri beger beak nanti. Nada aneh atuh Coba MR di makbar okat beak kabeh eueuh dihakanan gitu ku santrinya pira ku santri nagrog wiridan bari ngahakanan MR. Dilirik oleh Allah. Kita berapa kali lirikan? 70. Alhamdulillah. Wa qada lahu bi kulli nadratin sam'ina haja. Dan Allah akan mengijabah dari setiap lirikannya 70 kebutuhan kita. Seueur kebutuhan ka Gusti Allah. Tinggal ieu, kabutuh paden lain ka hayang. Butuh atau hayang kada nyandung? Jadi nu poe ieu karek hayang, yuk urang pindahkeun meungpeung can nisfu Sa'ban. Mudah-mudahan nisfu Sa'ban jadi kabutuh. Ada yang pengen punya mobil? Jangan pengen, butuh. Karena Allah akan mengijabah 70 kebutuhan. Apa bedanya kebutuhan dan keinginan? Keinginan itu tanpa alasan. Asa hayang daging hayam urang mah euy. Kunaon kitu teuing hayang we. Nah, itu keinginan.
asa hayang nyandung urang mah euy. Kunaon make hayang? Bangunna teh resep eta mah keur makarek hayang jeung dilaksana ku bangunna. Eta siga-sigana. Ya Allah keur mabangunna siga-siga. Beda dengan kebutuhan. Duh urang mah butuh duit itu 100.000. Keur naon? Budak, labuh, ada alasan. Jadi bedanya kebutuhan dan keinginan itu apanya? Alasannya. Jadi lamun ayeuna hayang dipindahkeun tina kabutuh jadi tina kahayang jadi alasanna. Saya ulangi. Ada yang butuh mobil? Naon alasanna? Para gimana kiban ngarah ka bawah sakula warga tuh. Gini eta dipake ulin ngadagoan mana kiban. Daripada tadi dipake kok. Ieu mah manasan mobil ka pelabuhan. Ngahaneutan mobil teh. Cing bisa atuh nyeun alasanana. Jangankan Allah, malaikat, rasul, kita saja kalau pakai logikanya apa? Logikanya dipakai. Jadi kita pindahkan keinginan menjadi kebutuhan. Siap? Aya nu hoyong ka tanah suci ka Mekah aya? Allah nutupan ka hoyong lain. Lain. Butuh ka tanah suci teh butuh. Naon alasanana hayang muguhkeun ari kiblat teh di mana? Dah. Ngarah jelas salat aing teh geus pernah nyang hareup ka kiblat nawa. Eta ka Madinah ngarah jelas maca sholawat teh ka belah mana. Gusti abdi balen hayang ka Mekah ngan hayang puguh kiblat teh belah mana. Jadi ka Mekah teh ya. Kalau dengan alasan enak Pak. Dan kita perkokoh alasannya itu. Sehingga nanti Allah akan mengkodok 70 kebutuhan kita. Apa yang paling mendasar? Adnaha al-maghfirah. Kebutuhan kita yang paling mendasar. Bukan butuh uang. Karena ternyata teman saya kemarin waktu di Sulawesi kami melakukan safari dakwah. Ada teman kami yang bawa uang sampai 20 juta. Kamu bawa duit ngaji? Bawa Kang. Berapa? Ada Kang 20 juta. Ya udah makan. Ai warungna eueuh. Lapar, urang teh lapar. Hayang dahar nanya boga duit teu boga. Sawana 20 juta ngan di tengah leuweung. Jadi moal meuli. Oh. Adna yang paling rendahnya adalah diampuni. Mudah-mudahan dosa orang dihampura ku Gusti Allah. Amin. Nisfu Sya'ban. Setelah nisfu Sya'ban baru nanti masuk bulan apa? Wa balighna Ramadan. Oh sebentar, ini nisfu Sya'ban bagi yang di kampungnya biasa melaksanakan yasinan aja dulu. Baru nanti nisfu Sya'ban, salat nisfu. Paham tidak? Awas ya, torekat. Yasinan kitu ipis ting. Ya, nisfu Sya'ban 100 rakaat. Keur mah eukeur batur teh embung kata mah dicarekan jadi amekeun. Saya mau tanya, baca Yasin itu kebaikan atau kejelekan? Malam nisfu Sya'ban baca Yasin baik atau buruk? Baik. Yang sholat 2 rakaat terus Yasinan 3 kali, baik atau buruk? Baik. Karena ini bukan sholat yang baik, tapi ini sholat lebih laisal aqil lima yaqulu hadza hasan wa hadza qabih. Tidak disebut orang yang berakal yang baru bisa menyebutkan ini baik, ini buruk. Dado mah ge bisa ngabedakeun mana jukut, mana kerese. Hayam ge bisa ngabedakeun mana cacing, mana karet. Betul? Innamal aqil, tapi bagi orang yang lebih berakal lima yaqulu hadza ahsan wa hadza aqbah. Yang bisa menentukan mana yang lebih baik dan mana yang lebih buruk. Punten Ibu.
Ibu, asok ka pasar asok? Eta di pasar teh kukurilingan heula atau langsung meuli? Emang di toko nu hareup eueuh kabutuhan urang eueuh? Ya kunaon atuh make kukurilingan? Neangan nu naon? Nu murah, pan dihareup ge geus murah di pasar dibandingkan yang di warung mah. Neangan nu naon? Leuwih murah. Tuh ibu-ibu mah tingali Pak balanya teh ningali harga. Bapak-bapak, lamun aya toko mahal ngan nu dagangna geulis dibeli mah. Ieu mana lebih geulis? Di sini kita terjadi perbedaan. Makanya carilah toko-toko yang memang harganya lebih murah dan pegawainya lebih cantik. Jadi bapak ibu bisa asup dua anak. Gitu dah cek bapak-bapak, dibeli moal kabeli nanya-nanya nu dagangna tuh. Maneh nanaonan isuk-isuk ke Indomaret biar ada yang ngucapin selamat pagi. Ada. Sebab geus dina geus eueuh ngucapkeun selamat pagi. Ai santri naon ke ATM niis aya ASEAN. Baik, itu salat nisfu Sya'ban. Nah, mungkin kita tidak sampai pada pembahasan Ramadan karena waktu. Nisfu Sya'ban yang penting laksanakan semuanya. Aya niat sadayana ngalaksanakeun? Mudah-mudahan Allah nyatetkeun niat urang, nakdirkeun urang mampu ngalaksanakeunna. Amin. Yuk urang laksanakeun nisfu Sya'ban. Yuk urang ramekeun nisfu Sya'ban. Yuk urang viralkeun nisfu Sya'ban. Mumpung ada medsos, eueuh kuota aya gratisan, tayangan wifi gitu lah. Atau ngenta syafaat ke babaturan. Ispalan. Tetring euy sakedeungnya. Baik, tidak perlu kita perdebatkan tentang pembahasannya. Di sini di dalam kitab I'anatut Talibin, jadi can beres mang. Jungus beberes wae imana naon tuh. Dalam kitab I'anatut Talibin juz ke berapa ini? Juz pertama sahifah terakhirnya. Di sini dikatakan ammas sholatul al-faidatun. Ini I'anatut Talibin juz pertama. Barangkali nanti bertemu orang yang tidak ketemu kitab Al-Guniyah, karena kadang-kadang Al-Guniyah ini Pak awal-awalnya sudah dirubah. Hati-hati kalau memberi kitab yang dicetak oleh DKI Darul Kutub Al-Islami Beirut. Ini kadang-kadang pentasehnya itu Wahabi. Ini kita ang meuli daeng mah NU. Dan kuat ke NU-ane mau kabawa kuno kieu moal. Kita hanya mencari dalil saja. Bagi yang masih awam, hati-hati membeli kitab DKI Darul Kutub Al-Islami. Karena kadang-kadang pentasihnya itu Wahabi. Seperti tadi kami dengan Pak Dr. Ramdan itu membuka beberapa kitab di perpustakaan pribadi kami di rumah. Hampir semua kitab itu ditasihnya oleh orang Wahabi. Dan banyak yang dirubah. Banyak akidah-akidah yang dirubah di sana. Ya, da eta si mentik legeting di uak-uakeun ku maneh mah. Malah si Habi nyebutnya gitu. Diuakeun jadi asa dulur maneh teh ka urang teh. Anu riweuh aya orang NU jarah tara torekat izin kana dikir teu beuki ai ngaku NU eta nu kitu ti NU tereh murtad di Wahabi can dilantik. Baik. Ngomong kayak gitu, emang kamu NU? Radasaan mah NU kene tika ini. Faidatun, ini sebuah faidah. Faidah itu kesimpulan dari satu pembahasan.
Amma salatul ma'rufi, amma salatu anapun ari salat al ma'rufatu yang diketahui lailatul raghaib pada malam-malam yang disukai, wa nisfu Sya'ban dan malam nisfu, wa yaumu Asyura dan hari Asyura, fa bid'atun qabihatun tasir. Termasuknya bid'ah qabihah. Bid'ah adalah sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasul, qabihah artinya jelek. Wa ahadithuha maudhu'atun, dan hadis-hadisnya maudhu, tidak bisa dipakai. Anjir, keur mah embung tidak 100 rakaat kata mah aya dalilna, dan kitab inilah yang disodorkan ke kepala saya sampai ngadu. Dulu ang dulu tadi kumaha leuna ajengan da deukeut teuing atuh curang. Maka solusinya adalah kalau kita mentok di matan, bacalah syarah. Karena syarah itu untuk memperjelas posisi matan. Main ke dalamnya, buka syarahnya. Penting teh nu kieu maneh di dieu siga merdeka di lembur mah tersiksa saya ku ajengan nu ijideun teh heuh. Bener tah? Boro-boro salat rakaat dikir gida gue jadi masalah. Ai manehna sholawatan gida teu masalah kan gitu. Nya eta tuh lah. Tandanya orang ganteng itu begitu. Ngalieu saeutik ih eta buuk da dikitu-kitu. Pugu ge ngalieu. Ningang ngicupan tinggal si eta ngicupan pugu kapeureung-peuneuhan. Faidatun qala al muallif, aya sarahna aya dinya ditampilkan di screen. Oke. Saya tidak bisa baca screen Pak, saya lebih senang baca begini. Apalagi di PDF di deuleu-deuleu teu kalah lieur. Baik, qala al muallif fi irsyadil ibad. Pengarang menyampaikan di dalam kitab Irsyadul Ibad. Jadi bisa juga kita lihat di dalam kitab Irsyadul Ibad. Teman Irsyadul Ibad. Itu faidatun fi hukmi sholatir raghaib wa ghairiha, itu dalam kitab Irsyadul Ibad. Wa minal bidail mazmumati, di antara bid'ah yang tercela. Wah, jelas sing ngadengekeuna. Kajing ieu ngadengekeuna bari nunutan ieu. Da teuing cenah ada irsyad gitulah pokona mah aing tidak les-lesan eta teh geus setengah satu atuh ngomongna euy. Jadi tingkawana pokoknya mah ayalah na kitab non teuing kitab non ge poho. Atuh moal jelas kitab I'anatut Thalibin. Ngomong kitab apa? Juz pertama, juz halaman terakhir, halaman atau sebelum terakhir lah. Atau di dalam kitab Irsyadul Ibad. Lihat. Silakan lihat di screen, nu bisa bentak keneh geus teu bisa bentak ku irung atau nempona ku irung. Atawa huntu cenah bakal. Wa minal bidail mazmumati, di antara bid'ah yang tercela. Allati ya'zimu fa'iluha, yang apabila orang melakukannya dihukumi dosa. Wa yajibu ala wulatil amri man'u fa'iliha, dan wajib kepada pemerintah untuk melarang orang yang melaksanakannya. Oh siap. Jadi bisa dilaporkan ke MUI, bisa dilaporkan ke desa, bisa dilaporkan ke polisi. Sholatur raghaib, sholat raghaib pada tanggal 12 rakaat di antara maghrib dan isya pada malam Jumat pertama di bulan Rajab. Ayo kembali. Aya kan? Sia tempokeun tah. Ayo. Kamari aya salat sunat Rajab edaran aya? Malam Jumat pertama aya? Tah, ieu asup ka dieu sia. Ayo, kumaha ieu si Aang ngalilieur mantak hudang heula tong ka sare. Wa salatu lailatin nisfi Sya'ban, dan salat malam nisfu Sya'ban mi'atu rakaatin 100 rakaat. Aya ya? Ta sia bid'ah mazmumah. Wa salatu akhiri Jum'atin min Ramadan,
Dan salat malam Jumat hari Jumat terakhir pada bulan Ramadan sab'ata asyara rakaatan 17 rakaat. Tah. Paham? Hukumnya apa cenah? Bid'ah mazmuma. Yang melakukannya dihukumi orang berdosa. Wajib kepada pemerintah untuk melarang. Jadi bisa dilaporkan kepada kepolisian bahwa perintah dalam kitab ini Bapak sebagai pemerintah wajib melarangnya. Tapi tak aya tapian ku aing ya. Da lamun bisa eta bana teh urang jieun segede hulu onta. Biniyati qodoi sholawatil khamsi. Salat rogoibnya salat sunat rajab. Salat sunat khairnya salat pada hari Jumat terakhir bulan Ramadannya dengan niat kodok salat. Diniatkan kodok salat 5 waktu allati lam yuktiha, yang tidak dikodoknya. Jadi ada mandahulu ada orang yang tidak pernah sholat. Jadi sholatnya tidak dirapel wengke dina Rajab, Syaban, Ramadan. Ieu bulan sholat. Bulan sholat kumaha opan Isra Mi'raj teh oleh-oleh teh mau sholat, ulang sholat di dieu. Begitu Pak. Coba kita tanya, ini yang hadir sholat gak setiap harinya? Jadi sholat rogoib, sholat sunat rajabna niat kodo lain. Sholat nisfu syabana niat kodo lain. Sholat ramadana niat kodo lain. Ai lain niat kodo mah tidak bid'ah mazmumah. Paham? Jadi nu bid'ah mazmumah teh lamun naon? Nah maka saya pertanyakan waktu itu kepada kiai yang nyamper ke saya, ba di dalam biniyati ini asliyah atau zaidah? Ba mana sih? Bake kok eta aya ba ngajegir. Oh aya baannya aya. Euning aya cenah. Ieu teh berarti asliyah zaidah. Asliyah meureun. Ari asliyah butuh kana muta'allaq. Bener. Ta'alluqna ka mana? Nya karena wa minal bid'il mazmumah ai kitu mah rek salat ai. Waktu saya ke dokter kemarin kata Pak Dokter Gunawan, ajengan jangan dulu minum air es, jangan dulu makan pedas dan jangan dulu makan yang asam karena masih batuk. Nanti kalau sudah tidak punten cek dokter teu meunang ngadahar es, teu meunang ngadahar lada, teu meunang ngadahar hasem, pedahkeun naon. Jadi lamun teu batuk meunang teu. Ayeuna ieu lamun teu niat kodok meunang teu. Tah kitu sia ngomongna. Wa sholatu yaumil asyura 4 rakaat, dan salat malam Asyura 10 rakaat au aktsara. Wa sholatul usbu, dan salat-salat mingguan. Di sini dalam Al-Gunyah ada salat mingguan. Hari Senin salatnya apa, Selasa salatnya apa, Rebo aya kabeh. Amma ahaditsuha, hadis-hadis yang menunjukkan tentang boleh melaksanakan sholat dengan niat kodok, tak gitu. Kudu dibawa jeung dalilna. Boleh melaksanakan sholat ini dengan niat kodok, fa maudu'atun dihukumi maudu, batilatun batal. Wala taghayyaru biman zakaroha. Intaha. Wa miman zakaroha, di antara orang yang mengingatkan tentang salat ini adalah Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali Abul Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu fil Ihya, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin. Wa nassa ibaratuhu amma sholatu Rajab. Adapun salat bulan Rajab
faqad ruwiya bi isnad an Rasulillah sallallahu cek Imam Ghazali mariwayatna annahu qala ma min ahadin yasumu awwala khamisi min Rajab thumma yusalli fi ma bainal isya wal atamatil isnatai asyarata rakaatan antara maghrib dan isya dan dia melaksanakan 12 rakaat. Yufassilu baina kulli rakaatin bitaslimatin, dia memisahkan setiap rakaatnya dengan satu salam. Yaqra'u fi kulli rakaatin fatihal kitab marrah wa inna anzalnahu fi lailatul qadr salasa marrat, maca Fatihah sekali, maca inna anzalna seberapa kali? 3 kali, wa qul huwallahu ahad 12 kali. Fa idza faragha min salatihi, mun beres tina salatna, shalla alayya sab'ina marrah, maca shalawat 70 kali. Wa yaqulu, dan membaca ieu nu aya dina kaifiyah teh nu disebarkeun, Allahumma shalli ala nabiyil ummi wa ala alihi, tsumma yasjudu, terus sujud. Wa yaqulu fi sujudihi sab'ina marrah, baca 70 kali, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, tsumma yarfa'u, naik deui sirahna. Wa yaqulu sab'ina marrah rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam fa innaka antal aliyul azam, tsumma yasjudu sajdatan akhir, terus sujud deui. Wa yaqulu fihi mithla ma qalat, baca di nu teu heula fi sajdatil ula dina sujud kahiji, tsumma yas'alu hajatahu, terus ngenta kabutuhna fi sujudihi fa innahu tuqdi, bakal dicumponan kabutuhna. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus akhir amma salatu Sya'ban, lujat we aya teh tah gari nu aya garisan tanda panahan atuh geura tawa konengan ngarah ka tempo, bisa dikonengan teu pira ku make stabilo dina komputer cenah da lain atuh aya ilmuna tah nu aya konengan. Sebab ayeuna bangunna kana koneng deui. Wa amma salatu Sya'ban, anapun salat dina bulan Sya'ban, fahiya, maka ayyusalliya fi lailatul khamis asyara, dia melaksanakan salat pada malam 15, minhu mi'atu rakaatin, berapa rakaat? 100 rakaat. Jadi kalau memang tidak boleh, tidak mungkin dibacakan ininya. Ini disebutkan kaifiyahnya. Pertanyaanna hayang henteu, lamun teu hayang tong dibaca biniyatina. Bener teu? Lamun hayang baca ti katungtungna gitu. Mi'atu rakaatin bitaslimatin, dengan satu salam. Yaqra'u fi kulli rakaatin ba'dal Fatihah, dalam setiap rakaat setelah Fatihah baca qul huwallahu ahad berapa kali? 10 kali. Wa insya'a, atau boleh juga shalla 10 rakaatin. Uing marek 10 rakaat we, aya solusi kadua di dieu mah. Sabaraha rakaat? Dah. Rada saeutik ieu mah euy. Yaqra'u fi kulli rakaatin, setiap rakaat ba'dal Fatihah, setelah Fatihah baca qul huwallahu ahad mi'atu marrah. Komo leuk-leuk teh. Hek mawa tasbih, hek murag tasbih teh. Duh tadi sabaraha hijinya euy. Fahadi aidan, maka salat ini marwiyatun fi jumlatis shalawat. Kana salafu, para ulama sebelumnya, yusalluna hadhihi salata, melaksanakan salat ini, wa yusammunahu, dan dinamailah salatal khairi, salat, wa yajtami'una fiha. Aya hadisna, aya lengkap. Maka sudah jangan ragu lagi. Kalau ada yang melarang dari i'anatut talibin maupun dari kitab apa itu tadi? Tadi naon poho deui ngaranna dia? Irsadul ibad saniyah-saniyah kumaha teh? Itu nu tong ngomong linglung jadi namanya. Irsadul ibad itu kalau diniatkan qada salat yang tidak dilaksanakan. Oke, sepertinya 2 dalil itu cukup, tinggal ayeuna mah hayang atawa henteu kitu lah. Mun arek hayu, mun moal tong sok nyacad. Wantun galeuh, teu wantun tong sok ngagegeuleuh gitu. Lamun teu nyaho tanyakeun. Lamun nyaho bejaan.
Tapi tong sakali-kali nyanyahoanan. Mun teu nyaho tuh sabada eta diseri nyarin teu. Mun teu nyaho tanyakeun. Lamun nyaho ngan ulah nyanyahoanan jadi jelema. Bener tak? Ah gitu. Wah ieu teh eueuh ti zaman Rasulna Aisyah kos nu ngalaman babal. Nyanyahoanan eta ngaranna. Ya. Sing ikhlas sadayana, sing ridho sadayana, mudah-mudahan sadaya nu hadir di dieu baik langsung maupun secara streaming sadaya dosana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Sadaya hajatna dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Anak, istri, pamajikan, salaki disoleh-solehakeun ku Allah. Urang sadayana disehatkeun jismani ruhani. Oge kasab usaha diberkahkeun ku Gusti Allah. Urang mah hina, urang mah bodoh, urang mah miskin. Allah nu agung, Allah nu mulia, Allah nu hebat. Rasul nu agung, Rasul nu mulia, Rasul nu hebat. Tuan Syekh Abdul Qadir nu agung, nu mulia, nu hebat. Mudah-mudahan calikna urang di ieu majelisna nyana kaberkahan, kahebatan, kamuliaan kangge urang sadayana. Amin. Kemae bodoh mah da takdir, nu penting diajar. Kemae miskin mah da takdir, nu penting berusaha. Nu ulah hirup teu barokah. Mudah-mudahan kenging kaberkahan sadayana. Amin. Sangakeun salam baktos ka kulawargi sadayana. Oge hati-hati di jalan, kade pahili mobil, kade pahili senal, komo pahili pamajikan. Berbahaya bagi kesehatan Anda. Mudah-mudahan dipaparin kabingah sadayana. Amin. Al-Fatihah. Ya alaihi waladhdallin. Amin. Ana uridu wa anta turid. Wallahu yaf'alu ma yurid. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wal 'afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.